Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam siap saji. Nunga jawab salam sing murah rejeki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa khatimin nabiyyin Muhammadin amma ba'usi ilal khalqi ajmain wa ala alihi at-tahirin wa sahbihi at-tayyibin wa azwajihi ummatal mu'minin. Ashhadu an la ilaha illallah al-muwahhidin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul mukhlisin wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in amma ba'du wa huwa asdaqal qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Salah satu mimakarimil akhlak. Antafwa amman zalamaka wa tu'ti man haramaka wa tasila man qata'aka. Allahumma rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hluqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fil alamina innaka hamidu majid. Anmulia Ketua Penitia Penyelenggara Peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Al-Ustazah Nurhayati anu insyaallah dimuliakan ku Allah SWT kuhormati. Anu mulia pembimbing pengawasan ibu-ibu lokasi atau daerah lokasi Cihideung Karamat. Anu mulia Al-Ustad Mulyana. Anu mulia Al-Ustad Ali Anwar. Anu mulia Al-Ustad Tajuddin. Anu mulia Al-Ustad Hair. Anu mulia Al-Ustad Aceh. Anu mulia Al-Ustad Jani. Mugi-mugi aranjeunana sing dibarokahkeun yuswana, dibarokahkeun elmuna. Mugi-mugi sing tiasa ngabimbing teras ka urang sadayana. Anu pasrah hormati oge mudah-mudahan mulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Pimpinan-pimpinan majlis taklim anu moal disebat hiji-hiji oge moal mengurangi karena kamulyaan aranjeunana jamaah sadayana wabil khusus aparatur kepemerintahan dimulai tingkat RT RW Bapak Lurah. Mugi-mugi aranjeunana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala anu pasrah hormati. Tipayun urang sami-sami manjatkeun puji sareng syukur ka Allah anu Maha Ghafur ka Gusti Maha Suci. Alhamdulillah kalayan izin Allah dina enjing menjelang siang ieu urang tiasa kempel di majelis taklim Ibnu Aqil II bertempat di Cihideung Karomah. Mudah-mudahan urang kempelna di tempat, moga-moga Allah
ngalungsurkeun rahmatna, ngalungsurkeun ampunanana, ngalungsurkeun kabarokahanana, khusus kanggo anu gaduh ieu tempat, umumna kanggo urang sadayana, oge khusus deui kanggo kaguru urang sadayana. Salawat sareng salam mugi-mugi didugikeun ka junjungan urang sadayana, nyatana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu ku urang dina dinten ieu nuju diperingati, nuju diagungkeun, nuju dimulyakeun ku ngayakeun acara peringkat Maulid. Teu aya deui anu ku urang dimaksad, mugi-mugi urang sadayana khusus anu kempel di tempat, oge umumna keur lingkungan masyarakat onay di dia, urang sadayana singkeng syafaat ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaga di yaumul qiyamah. Allahumma rzuqna fid dunya wa ziyaratihi, amin, wa fil akhirati wa syafaatihi, amin, wa fil jannati wa ru'yatihi, amin. Ya Allah ya Rabbana, berikan kami rizki sebelum kami wafat di dunia, mudah-mudahan bisa ziarah ke makam Rasul. Ya Allah ya Rabbana, berikan kami rizki nanti kami di akhirat mendapatkan syafaat dari Rasul. Ya Allah ya Rabbana, berikan kami rizki di surga bersama dengan Rasul. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah rahimakumullah, tipayun pribados ngaturkeun ribu nuhun ka para pengurus atapi ka para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi, oge ka para guru-guru, ka para sesepuh anu aya di dieu. Alhamdulillah kalayan kapercantenan aranjeunana, pribados tiasa calik mayunan ibu-ibu, tiasa silaturahmi mayunan ibu-ibu dina ngagungkeun kana peringatan Maulid Nabi, tiasa silaturahmi, mugi-mugi ieu silaturahmi urang kempelna urang sanes mengukur di dunya tapi sing kacandak rugikeun ka yaumul qiyamah. Ibu anu mulia, alhamdulillah pribados bersyukur anu luar biasa margi ieu tempat nembe beberapa tahun yang lalu, 2 tahunan lah, mungkin 2 tahunan, alhamdulillah tos dijug-jug tiasa dilinggihan ku ibu-ibu majlis taklim anu aya di sekitar daerah di dieu. Mugi-mugi ieu tempat sing janten saksi di yaumul qiyamah, sing janten tambih barokah kalani barokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ibu anu mulia, mungkin ibu-ibu anu tos sering tepang majeng pribadas tos aneh. Situ uncal. Tos anehnya. Kapungkur mah waktos aya kene ceu haji, mulud Rajab asok hadir we. Ayeuna mah tos aya ceu haji. Janten tos rada langki. Paribu sadayana, alhamdulillah wasilah kosyuswa sehat tiasa tepang deui sareng saderek sareng keluargi anu tos lami tetepang tepang nate kaleresanna di dieu. Ya alhamdulillah luar biasa. Namung ibu anu mulia, pribados ningalikeun ti luhur eta ningali ibu-ibu nararanjak make eureun heula deui. Da capek nanjak di tengah-tengah teliren heula bari kieu eta. Cek pribados itu karunya amat ka ibu-ibu. Lamun hayang abdi tiasa ngagandong digandongi hiji-hiji. Bujang-bujang keur ngagandong puguh abdi oge nya sami wae kitu. Ibu anu mulia, ulah khawatir. Insyaallah ibu-ibu nanjak rada lumayan
kaluhur etapean karaos henteu. Tuurna karaos henteu. Pinggangna karaos henteu. Insyaallah uih di dieu sehat sadayana. Oke, insyaallah. Ieu aya pahala tambahan. Upami lurus, mungkin pahalana tepatos ageung. Kesebab ayah nanjak, itu ditambihan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ibu An Mulia, alhamdulillah, urang dia teh pang awalna, pang jalingerna, pang hebatna, begitu tanggal sereng. Enapa yang nambai kaping hijinya? Begitu kaping hiji langsung ngayakeun kana acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tina saking ku cinta, tina saking ku mahabbah, kana ngagungkeun, kana ngamulyakeun junjunan urang. Mugi-mugi sadayana anu parantos dikorbankeun ku sadayana sinten amal soleh dunia maupun akhirat. Singka pendak kurang jaga mungkin dina poe kiamat. Ibu anu mulia, urang dongkapna ka pangaosan pasti niatna satu tujuan. Milari ilmu, ngagungkan karena peringatan Maulid. Leraskan? Di mana orang niatna satu tujuan karena milari ilmu, ngagungkan karena peringatan Maulid, insyaallah Allah bakal maparinan pahala anu langkung ageung keur ka urang sadayana. Singkeng ilmu anu manfaat. Keur bekal urang hirup dunia akhirat. Ibu anu mulia, milari ilmu itu adalah sae, sangat berharga. Penyebabna oge kapangaosan. Berarti di mana ibu angkat kapangaosan, bade milari pengharga. Ngan ya penghargaanna sanes ti jalmi tapi ti Gusti Allah. Nu mawe parbusada jalmi nu ngaos mah dipaparin pahalana luar biasa. Sehingga di mana eta aya jalmi milari ilmu, lami na sajam. Tenyerat. Tenyanda kitab. Ukur calik ngupingkeun. Calikna oge parbusada bari anggarisal. Aya nu nyang hunjar. Aya anu nyender. Aya nu nurutan wae. Ibu anu mulia, jami anu dongkap ka majlis taklim sejak milari ilmu, teu nyandak pulpen, teu nyandak buku. Lami na sajam. Maka parbusadana itu imbalan ti Gusti Allah. Ganjaran ti Gusti Allah. Kasayan ti Gusti Allah. Saperti atapi lir ibarat jalma anu tepan sunnat 100 rakaat. Kantos ibu netepan 100 rakaat. Entong bujang ning 100 rakaat tarawih oge paribusadayana milih-milih imam anu jalan jagora. Sebab lamun imamna paribusadayana anu jalan lembur mah di karantun. Tiasa-tiasa eta imam beres imam makmumna tos teara. Maningan keneh netepan 100 rakaat salat sunat, maningan keneh ngaos. Maningan keneh ngaos. Ngaos mah sajam. Langkahna parbusadana subhanallah. Luar biasa. Itu langkah ibu dietang. Satu langkah, satu langkah, satu langkah dietang.
salikna di sajam saperti jalma nu ngalakukeun netepan sunat 100 rakaat. Untung teu? Bade ngaraos? Insyaallah. Ibu-ibu semangat kana ngaos. Semangat luar biasa kana ngaos. Nah, sebabna gaduh acuk seragam. Leres teu? Ibu-ibu tani. Sanes di dieu wae. Di ditu oge ibu kitu. Pembeda hadir muludan. Bade hadir rajaban. Bade angkat ka pangaosan anu tebih. Eta ku pengurus pangaosanna, Bu, enjing pangaosan di anu hadir ka anu nganggo acuk nanu hideung kerudungna koneng. Oke. Aya deui engke acukna anu hejo kerudungna anu pink. Oke. Soalna ibu-ibu mah parbusadana asup seragam da teh langkung ti 5. Leres teu? Ngan eta hanjakal 1000 hanjakal 25 teh can lunas. Aya nu kitu lunasan heula. Bilih eta acuk keur dianggo sada. Cek eta acuk teh diit bisi sada. Ngan untung e parbusada eta acuk urang teh teu sada. Para busadayana, ibu-ibu semangat dong kata pengawasan. Pengawasan itu berarti orang dilarik penghargaan ti Gusti Allah. Memang penghargaan ti Gusti Allah kurang kedah dipilari. Supaos orang jantan mulia. Supaos orang jantan mulia na dunya he. Mulia dunia unggul alim, mulia di akhirat unggul ulah. Tapi hoyong mulia dunia akhir, di mana orang hoyong mulia dunia akhirat, maka parbusadana pilari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naon anu parentahkeun ku Allah sareng ku Rasul, lakukeun sakamampu urang. Margi parbusadana, upami di emut-emut. Ku akal pikiran urang anu jernih. Diemut-emut ku akal pikiran urang anu normal. Naon ari hargi na jalmi? Naon ari hargi na jalmi? Ibu teu aya hargi na jalmi mah ibu. Teu aya hargi na jalmi mah. Parbu sadayana. Jalmi itu teu aya hargi na sama sakali. Disebabkan saya hargina sama sekali parbusadayana mangawe urang-urang tingali. Diseset kulitna mual tiasa didambel tas. Leres teu? Upama dibandingkeun sareng oray masih keneh muliaan masih keneh berharga kulit oray. Leres? Kulit orang mah begitu diseset, biasa didambel tas, biasa didambel sepatu, biasa didambel perkara-perkara anu manfaat. Tapi kulit jalmi parbusada biasa moal. Lajang parbusadayana upami ditinggali tina dagingna. Daging jalmi biasa diical teu. Daging jalmi teh biasa diical. Masih keneh mulia, masih keneh berharga daging sapi. Leres teu? Masih keneh mulia jeung berharga daging sapi. Lajang parbusadayana, tulang-tulang na jalmi bisa diical teu? Masih keneh berharga tulang embe, tulang sapi, tulang kebo. Sebab tulang-tulang maranehanna mah biasa didamel. Nonte namina bangsa piring. Bangsa nonte namina macam-macam. Naonnya alat-alat. Itu tina tulang-tulang. Upama ditingali tina gagahna tina hebatna.
Yumogogoh hebat. Upama ngamanggul oge dua karun tilu karun beras tuaten, tapi masih kene hebatan onta. Upama ditingali pan musadaya nak dina lompat nak kenceng, masih kene hebatan uncal. Upama tina turunan anak jalmi masuk ngalahirkeun seueur putrana aya nu leuwih seueur marmot kelenci ucing leres teu sugan ieu mah ditingali tina rambutna berharga tina rambutna muliaan keneh bulu domba. Bulu domba bisa dipake ngadamel benang, didamel wol, didamel acuk jeung sagala macam. Numa parbu sapa mah ditilik-tilik ditengal-tingal ku akal urang anu sampurna. Manusia itu teu aya nanaona. Teu aya hargana. Kulitna teu laku. Dagingna teu laku. Tulangna teu laku. Rambutna teu laku. Gagahna eleh. Ku onta kenceng lompatna eleh. Ku uncal. Anak-anakna reuy eleh ku marmot. Sugan dia mah eutna sakali eut sabotol ageng eleh ku kuda. Kuda mah nginumna sa ember. Leres teu? Naon atuh anu aya di ruangan janten mulia jeung harga urang. Maka parbusadana sareng Kangjeng Rasul kismatuhu kulla insanin mayuh sinuhu. Harga najal mak ya parbusadana sanesku iya ku itu nak mayuh sinuhu ku kasayana nak ku amal saya nak parbusadana danten harga najalmi jalmi gaduh harga gaduh kemuliaan nyata ku amal saya nak danten orang teh tah mulia ku sebab ayah amal sa amal saya. Tayang ngas teh parbusa kalebetkeun kana amal sae. Ibadah. Maka mudah-mudahan saatosna uih ti dieu urang sing tiasa ningkatkeun kana amal ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Supaos urang janten jalmi anu mulia di sisi Allah dunya maupun akhirat. Sebab sakali harga najalmi ieu lain ku itu nak, tapi harga najalmi adalah ku amal saya nak. Alhamdulillah para sanggantan iya, para busadana orang ngayakin karena peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibaan mulia, orang bersyukur ke Allah hakikat nak. Syariat ka Kangjeng Rasul. Ku ayana Kangjeng Rasul dilahirkan ke alam dunia basyira wa nadhira. Kangjeng Rasul itu parbusadaya anu memberikan kabungahan peringatan bubungah parbusadaya keur saha keur jalma anu iman peringatan parbusadaya keur jasa keur jalma anu teu iman urang alhamdulillah termasuk jalma anu iman walaupun imanna masih kene ipis. Sebab parbusadana iman uramah kadang-kadang yankus, kadang-kadang yazid yankus. Iman urang mah kadang-kadang naik, kadang-kadang tuh ngan sok seueur turun daripada naik. Leres teu? Kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Lamun keur naik, parbusa eta iman urang sagala kahadean dilakukeun. Sedekah hayu. Ngaos hayu. Ngaji Quran hayu. Sagala macam hayu. Tapi lamun keur turun parbusa ngan ogah, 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 ogah. Aya nu kitu. Komo ayeuna mah parbusa deana? Zaman ayeuna ibu tasbeh na nama tos digarantos. Kunaon ayeuna urang mah tipayun mah tasbehna tasbeh baruleun ari ayeuna mah tasbehna garepeng. Nu mawi parbusa teh sakendik ieu mah jami teh.
di majlis, di majlis taklim nyarepeng tasbih, tapi tasbihna tasbih gepeng. Terang tasbih gepeng. Ari tasbih bulet mah padu sadayana ku urang diaosna tos retepan. Ari tasbih geteng begepeng mah iraha wae ku urang dicandak. Laras kitu. Hudang bobo nyepeng tasbih gepeng. Bade bobo eta tasbih gepeng mani pangpayuna ku urang disimpenna. Laras teu? Keur tuang gigireun tasbih gepeng. Bade ka pasar eta tasbih gepeng dicandak, leres teu? Di bumi ngoprek-ngoprek tasbih. Aya nu kitu. Parbusa, itu adalah gangguan. Terang tasbih gepeng. Terang teu? Cek nini-nini naon tasbih gepeng, mamat teu boga tasbih gepeng. Barbusa dehna tasbih gepeng teh HP. Ibu anu mulia subhanallah. Taya nama zikirna teh seseur nama diganti ku tasbih gepeng. Ya Allah ya Rob. Mudah-mudahan urang sebagai ibu-ibu jamaah majlis taklim tasbihna ulah digantos ku tasbih gepeng kudu tetepkeun tasbihna tasbih anu bu anu buleuh. Yuk urang sasarengan ngaos tasbih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Subhanallah adada khalqi. Subhanallah ridha nafsi. Subhanallah, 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 adada khalqi, subhanallah, ridha nafsi. Subhanallah, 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 subhanallah. Bulan Maulud, bulan yang mulia. Lahirnya Nabi, Nabi yang mulia, Nabi Muhammad, Rasul pilihan. Terima wahyu firman-Nya Tuhan. Nabi Muhammad, Rasul pilihan, terima wahyu firman-Nya Tuhan. Subhanallah adada khalqi. Subhanallah ridha nafsi. Subhanallah, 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 subhanallah. Rabiul awal 12-nya di kota dilahirkannya Nabi Muhammad putra Abdullah, ibunya Nabi Siti Aminah. Nabi Muhammad
putra Abdullah, ibunya Nabi Siti Aminah. Subhanallah, adada khalqi. Subhanallah, ridan nafsi. Subhanallah, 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 subhanallah. Tiasa teh, tiasa teh. Ibu tahu pami ibu bae nuju nyapu, nuju nyambel. Kayana lamun ku ibu deh osraos tanya. Eta ibu upama ibu caroge ibu bade bobo di pependena ku eta. Kayana mah ibu matureup bobo. Ya Allah ya Rob. Pardos adayana Allah masyaallah mubarik alih itu tasbih. Ibu anu mulia anu salajengna ku sebab dina dinten ieu teh peringatan Maulid Nabi. Tadi ayat Al-Qur'an kebadas pantos diningakeun dina surat Al-Anbiya ayat 107. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahu azim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tepati-pati Allah ngutus ka anjeun Nabi Muhammad ka alam dunia illa rahmatal lil alamin, terkecuali kerja di rahmat keur sadayana alam. Ibanu mulia Kangjeng Rasul diluncurkeun diutus ke alam dunia kerja di rahmat ka sadaya alam. Matak tadi anti awal urang bersyukur hakikat ka Allah sarehat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rahmat itu ibu kasih sayang kanya ah kadedeh. Di dunia parbusadana dipastikan eta rahmat Allah keur kasadayana makhluk Allah. Keur kasadayana makhluk Allah tertami keur ka manusia, manusia nu iman nu teu iman dipaban rahmat ku Allah subhanahu. Tapi di akhirat parbusada itu rahmat Allah disimpan. Jagina hiji riwayat parbusadana Allah ngagaduan rahmat 100 rahmat. Sabar cenah Bu. Allah ngagaduan rahmat 100 rahmat. Sanes mang rahmatnya. Rahmat Allah kasih sayang Allah. 100 rahmat parbusadana kagungan Gusti Allah hiji dilungsurkeun ke alam dunia. Nu 89 disimpen ku Gusti Allah di alam akhirat. Parbusadayana eta anu hiji diturunkan ke alam dunia surga si Allah wasi'at rahmati kulla syai'in fasaktubuha lil muttaqin. Parbusadayana rahmat Allah luas keur kasadaya perkara. Tapi parbusadayana anu disimpen lil ladzina muttaqin itu keur ka jalma-jalma taqwa. Hiji dilungsurkan ke alam dunia, nu 89 disimpan di akhir. Nu hiji dilungsurkan di alam dunia, parbusadayana kabagian sadaya makhluk Allah, terutama manusia. Sadaya makhluk Allah dipaparinan rahmat, dipaparinan kasih sayang ku Gusti Allah. Sadayana satu tatangkalan manusia dipaparinan rahmatna Gusti Allah. Eta parbusadayana kalan rahmat Allah anu hiji ku orang karosna menikmat luar biasa. Ini mah orang ngeli contoh kan ageng-ageng teuing. Kurang nu kurang kealaman we. Parbusadayana urang keur teu acan gaduh caroge.
keur caroge urang kabogoh keneh baheula. Paribusadayana eta urang caroge urang keur teu acan jantan caroge masih keneh kabogoh. Didinya can ayanya ah. Dina keur bobogohan teh can ayanya ah. Leres teu? Nu ayana cinta. Resep. Matak paribusadayana jalma anu cinta nemen banget paribusadayana itu sok aya di sok disebutkeun cinta itu adalah buta. Leres teu? Ibu anu mulia, eta caroge urang keur teu acan janten caroge can ayanya ah. Tapi nu aya di mah cinta. Kusabab cinta nu aya di nya teu kahalangan ku goreng, teu kahalangan ku gede adat, teu kahalangan ku ieu jeung kitu, ceuk imah ah pangkasepna we. Ceuk indung bapa urang entong eta mah gede adat mah keun wae da cinta. Cek indung jeung cek batong kadinya eta mah pedit keun wae da cinta kadinya. Tetiasa sarik sebab katutup ku cinta. Leres. Begitu tos janten caroge maka paribusadana itu cinta hanya beberapa bulan, hanya beberapa saat. Maka nu akhirna paribusadana digantos ku nyaah. Leres teu? Eta nyaah mah awet. Leres. Nyaah mah awet. Digaduh anak hiji dua nepikeun kareuan, nepikeun ka incuan, nepikeun ka minantuan, nepikeun ka buyutan, eta kacara geurang teh nyaah we. Leres. Cara geuge sami kitu ka istina nyaah we. Eta ibu kanyaah anu aya dina manah urang. Kanyaah anu aya dina manah caroge itu adalah rahmat Allah. Anu dipiaparin keur Gusti Allah ka makhluk anu aya dalam dunia. Anu ayeuna paribusadana eta kanyaah teu punah. Teu punah buta luntur. Kacaroge semakin sepuh semakin nyaah. Semakin karunya. Nyaahna sieun ku batur. Leres teu? Komo kanu ngora keneh mah nyaahna sieun ku batur. Paribusadayana caroge sami nyaah. Nyaah ka ibu teh kunaon? Ku cerewetna. Mungkin nyaahna paribusa ku bawelna, mungkin paribusa aya deui nyaahna ku bageurna, aya anu kitu paribusa. Mudah-mudahan di dieu caroge urang nyaah ka urang teh ku bageurna. Mudah-mudahan ibu-ibu nu hadir deui sing janten istri-istri anu salihah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Itu kalau rahmat Allah dipamadikeun ka makhluk Allah. Eta kanyaah. Sanes mung urang hungkul sandayana ge kitu sami. Dipaparin putra, acaroge nyaah ka putra nyaah. Paparin incu ka incu nyaah ka caroge nyaah. Sugan geus aya incu ka caroge ka diculah eta mah geus nyaah. Eta mah jadi aki-aki ka ditu kitu henteu. Malian semakin ka semakin sepuh semakin nyaah. Eta ibu-ibu paribusadana ku perlu katingali mah di mana upami ka mana-mana. Ka mana-mana paribusadana sok imut ka tuanganna nanaona keur aki keur bapana. Leres teu? Mun sok imut teh kitu paribusadana. Itu berarti nya itu rahmat Allah anu hiji. Ibu sanes urang wungkul. Hayam oge gaduhan rahmat. Bapak rahmat ku Gusti Allah. Eta hayam paribusadana upami gaduh anak. Eta anakna paribusadana mani sok dituluyin itunya dikurilingan manehna. Lamun aya we teh ditu anu bade ieu tah. Anu badena teh ngaranna matuk. Mani sambar ka manehanna. Leres teu? Itu adalah rahmat Allah anu paparinkeun ka hayam. Paribusadana sanes moal bareta. Ibu terang bujair. Terang bujair. Pira kurang deuteuk terang bujair sawahna ge masyaallah luar biasa. Maka paribusadana eta bujair pan anakan. Eta ibu lamun anakna can arageng eta si gujar terus ke teh kuriling. Cek dirinya hiji riwayat mah ibu 40 dinten eta dikurilingna teh teh. Di matas arageng nambah dipencarkeun. Itu adalah rahmat Allah. Luar biasa. Paribusadayana eta harimau. Harimau makhluk anu galak. Ganas ka jalma hayang ngarekem. Tapi ka anakna wanian teu ngarekem.
harimau tewanian ngerekep anakna, itu adalah rahmat Allah, luar biasa. Ibu anu hiji rahmat Allah turunkan ke alam dunia, karosna kurang nikmat henteu. Nikmat henteu, nikmat anu luar biasa. Anu 88 padusa disimpen ku Gusti Allah keur saha? Keur jalma anu takwa ka Allah Subhanahu. Mudah-mudahan pargusadayana kurang singka bagian rahmat Allah anu 88 anu aya di akhirat. Ngan meureun pargusadayana upama urang hoyong rahmat Allah anu 88 di akhirat, kedah kumaha ieu urang? Nyaeta urang kedah nurut kana perintah Allah jeung Rasul. Ibu anu mulia, ieu adalah rahmat Allah. Pargusadayana, Kangjeng Rasul dilahirkeun ka alam dunya keur maparin contoh ke umatna, supaya umatna garaduh akhlak, garaduh tabiat, garaduh perilaku anusa, anusai. Tadi parwes ku pribadus pantuh diningakeun saur Kangjeng Rasul salah satu mimma karimil akhlak. Tilu akhlak anu mulia anu dilakukeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Janten Kangjeng Rasul ngagaduan akhlak tilu rupi anu teu tiasa dipisahkeun ku anjeunna. Ia picontohan ke kaurang. Mana anu tilu? Kahiji antak puak aman gola maka. Kangjeng Rasul itu pemaaf. Kangjeng Rasul sok lahampura kajalma anu ngazolim kana dirina Kangjeng Rasul. Kangjeng Rasul mah teu ageng adat, ageng panghampura. Entong bujeng ning jalma anu teu ngadam teu ngazolim Kangjeng, nu ngazolim wae ka Kangjeng Rasul, Kangjeng Rasul dihampu. Ya. Tadi tos diningakeun ku guru urang. Pareusadayana, eta Kangjeng Rasul ageung panghampura. Padahal ka Kangjeng Rasul seueur jalma anu ngazol, seueur jalma anu tarasa, seueur jalma anu hia. Tapi Kangjeng Rasul tetap pargusada ngahampura ka jalma-jalma anu boleh kitu. Itu adalah contoh atapi anu ku urang kedah ditiru contoh akhlak Kangjeng Rasul. Contohna pargusadayana dina hiji waktos ibu anu mulia Kangjeng Rasul upami bade angkat ka masjid, itu di tengah jalan sok aya hiji jalma anu nyiduhan, begitu nyiduhan rugikeun ka bobolokot Kangjeng Rasul. Begitu pargusadayana ulah bade angkat ka masjid kitu, dua salinten kitu, dua tilinten kitu, tasasan kitu. Dina hiji dinten eta jalmi teu aya. Maka pargusadayana ku Kangjeng Rasul taroskeun, aya jalma anu sok nyiduhan ka urang ka mana dinten ieu teu katingali. Pargusadayana sareng sareng sahabat anu sanes, eta jalmi teh teu damang. Teu Kangjeng Rasul, oh, atuh urang aya kitu mah urang longok. Sanu gaduh artos kumpulkeun, sanu gaduh katuan kumpulkeun, urang longok eta jalma anu sok nyiduhan ka urang, urang longok sebab eta anjeunna teu damang. Pargusadayana, cek sahabat, Gusti tong teuing kudu dilongok, da eta mah jalma da gejolim ka urang, galak ka urang, hianat ka urang, keun wae. Urang longok ku urang bari urang cacandakan saaya-aya. Eta begitu pargusadayana Kangjeng Rasul dongkap ka dinya ngucapkeun assalamualaikum, pargusadayana tos terangan suara Kangjeng Rasul anjeunna tos ngadegdeg ti payun. Jangan-jangan dia Kangjeng Rasul bade ngabales ka kaula. Sebab kaula sok nyiduhan. Maka pargusadayana sok Kangjeng Rasul kaula moal ngabales kana sifat anjeun jeung kana kalukan anjeun, tapi kaula kadieu rek ngaduakeun ka anjeun jeung rek ngalongok ka anjeun. Anu aya pargusa begitu dibukakeun panto, maka ku Kangjeng Rasul ditaroskeun teu damangna naon. Begitu pargusadayana sareng Kangjeung Rasul candak cai ka dieu cai, langsung dileut ka eta cai diusap sadayana damang deui. Anu akhirna pargusadayana eta jalma teh dina waktu hari tak keneh lebet Islam. Itu ku akhlakna Kangjeung Rasul. Pargusadayana tebih sareng urang sebagai umatna. Urang umat Kangjeung Rasul dicontohan model kitu ku Kangjeung Rasul, urang mampu henteu. Mampu henteu. Tiasa moal. Insya ulah nyebutkeun moal, insyaallah. Sanu terang pargusa urang keung hidayah topik ku Gusti Allah biasa sapertos ki. Conto pargusadayana. Ulah nu ageung nu alit teh. Di pipir bumi urang gaduh tangkal cau.
cauna cau wali turuyanana agong cek ibu teh ahmal waka di ala can kolor unggah binten ditingali mawak adi ala can kolot ah ditingali deh ditingali deh ditingali deh pan bisa kerwengi nyari takak bapak nak bapak enjing mah eta tanggal cawu teh tuar deh nama tos kata ngekolot oh mohon eta enjing-enjing bapak nak kapipir bumi nyandak bedong pas bagi ditingali eta cawu teh tos aya nunuar kira-kira urang nyarios alhamdulillah apa haram jadah. Nah, entah nuk orang diuningakan. Mungkin pada busa dayana orang ucapan anu kirang sa, kirang say. Cuk ibu teh haram jadah. Eta cau di endem-endem. Tadi alat teh hayang kolot ditangkal. Tungtungnya ibu ngadu aku nana sing bentet, sing titajong, gitu kanya. Oh macam-macam weh. Kurang teduakan anu alasanes anu saya tapi anu goreng leres tuh. Kangjeng Rasul ngajarkan tak itu ka orang. Ay orang kunaon geduh kalakon model gitu. Kangjeng Rasul tak ngajarkan ka orang sapertos gitu. Tapi orang sebagai umat nak tetiasa ngalakukan anu dilakukan ku Kangjeng Rasul. Leres. Itu Kangjeng Rasul sangat pemaaf nu luar biasa. Jadi paribu sadana mulai. Dari hari ini setelah kita melakukan peringatan Maulid Nabi urang sing ageng hapunten sing lapang dada gede panghampura asaha wae kanu kenal kanu tekenal parbusa sing ageng panghampu maka parbusa kadang-kadang urang masuk suuzon kajalma tengan suuzon we suuzon lain husnuzon urang masuk suuzon. Ibu ayah tatanggi orang ber nyandak mobil. Nah mobil nak padu sadayana sofa kursi alus. Eta ibu pas kurang nyaho menang ngiridit. Duka menang ngiridit padu sadaya duka ladang hui. Eta orang geus nyangkati heula ladang ngiridit. Datang deui padu sadayana nyandak motor. Nyaho urang ge meunang nginjem duit ti bang. Lajang paribu sadaya datang deui, hayuy nyangkate. Ieu itu ka manehanna ya Allah ya Rob. Paribu sadayana batur anu mawa sopa, batur anu mawa motor, batur anu mawa tipi. Kunaon urang nu muriam? Kangjeng Rasul teh ngajarkeun sapertos kitu sama sakali henteu. Di mana ayah umat muslim mendapatkan kenikmatan ya, kenging kenikmatan anu unggul kurang kudu bersyukur alhamdulillah gusti abdi gaduh tatangga kapeser sofa gaduh tatangga kapeser motor gaduh tatangga kapeser TV sugan jeng sugan urut sofa na urut kursi na engke diical ka abdi tetap paribu sadara syukur. Genten ulah suuzon kudu husnul khotimah. Matak parbusada Kangjeng Rasul ngajarkeun. Keur ka umatna Kangjeng Rasul ngajarkeun sifat pemaaf anu luar biasa. Urang oge kedah janten jalmi anu pemaaf. Di mana urang gagaduan sifat pemaaf, maka parbusada otomatis engke jalma bakal menghargai ka urang. Itu nomor kahijina. Nomor kaduana paribu sadayana Kangjeng Rasul itu senang memberi. Waktu tiaman haro maka Kangjeng Rasul sok masihan kajal manutara masihan. Itu sifat Kangjeng Rasul sok kerasa masihan kajal manu pelit. Ayo orang sebagai umatnya. Ibu, entong bujeng ningker kata tangga, entong bujeng ningker ka nusanes. Ieu mah keur ka putra urang we ka putra. Pan putra teh rupi-rupi. Aya nu bageur, aya nu pelit. Leres teu? Ibu, eta lamun putra urang maparin ka urang bagor, merhatikeunana urang oge sok aya perhatian deui.
tapi ikon pelit becek putra urang mah eta mah da pelit tongting di pasihan. Leres teu? Para ibu sadayana, urang mah bagur soteh ka anu bagur ka u. Ikon pelit mah tara bagur. Nu pelit mah kurang sok dipeli. Nu bagur kakarak dibageu. Lepas itu. Kanjeng Rasul teu ngajarkeun sapertos kitu. Tapi Kanjeng Rasul para busadayana berehan perhatian ka jalma anu teu perhatian jeung anu teu berehan ka Kanjeng Rasul. Luar biasa. Biasa moal urang bade kitu. Insya Allah. Biasana para busadayana tetangga urang itu bageur, nu gigireun pelit, lompat ka ditu. Nu ieu mah teu tadi leuk-leuk acan. Leres teu? Padahal nu pelit tatangga urang, nu bageur tatangga upama urang masihan kadaharan ka tatangga urang anu itu, nu ningalian dosa henteu. Dosa henteu. Saya hebat ka Kanjeng Rasul. Mata para busadayana mudah-mudahan ku ieu pelajaran ku ieu Kanjeng Rasul urang sing tiasa niru sakedik. Ayeuna mina seueur madang moal sakedik para busadayana. Kanjeng Rasul senang memberi resep masihan berehan anu luar biasa ka sahawai. Rek muslim, rek sanes muslim tetep. Sehingga di hiji waktu para busadayana eta Kanjeng Rasul naros ka istrina. Wahai Aisyah,